Oh, aing bagian ngaronda coba malam Jumaah deh ieu teh. Aing bagian jeung si Kipli mah sok rudet aing. Hese disampeurna geunan. Borangan si kunyuk mah. Ku aing paksakeun ayeuna mah. Sampeur pokona mah. Sarada karareueung ieu teh aing mah. Ini yang seling euy. Oh. Aduh. Sampeur ini kudu euy, kunyuk lah. Bagian ngaronda di penting ayeuna teh si kunyuk pasti nyampur ya ke aing geura ban ayeuna mah marengan Jumat Kaliwon aing ke aing ngaronda lagi jeung si kunyuk mah aing sok kalakapa betot-betot wae aing es we kitu lah koream ngaronda lagi na si nyampur si kunyuk ka dieu euy. Heueuh teh aing geus diisieun. Molor aing moal jauh saya teh. Kangen ku aing si kunyuk teh. Moal eleh geleng aing mah. Cek aing ngeunaan si kunyuk pasti nyampur ke aing kunyuk cek aing ngeunaan aing pura-pura hees wae ah. Ampun ah. Bisa sangka kursi. Eta ka deuleu. Tuh nya cek aing ge bener si kunyuk mah keur molor. Nya ku aing gawean si anjing. Si kitu teh euy. Bos euy. Anjing goblok. Anjing. Goblok teh anjing galak gitu kunyuk teh. Hah, anjing mau bangke modal sia. Cek aing ge geuat ngaronda cenah. Anjing ban aing teu purun anjing ngarondana. Geuat aing sorangan nu batur. Wet Malam Jumat mana aing teh kunyuk. apaan heueuh aing ge embung sorangan mah ih. Buat jeung idang heula. Si Nur ka mana? Eueuh, molor. Wet. Geuat kitu lah. Sia masuk ngaganggu kesenangan batur. Aing tundu anjing aing ke. Tuh nya cek aing ge. Embung aing mah embung jadwal teh jeung aing. Jadi cek aing sia. Buat. Aing sarewe lah. Tundu aing ge. Ku aing dilaporkeun ka RT anjing teu ngaronda. Sok buru-buru. Anjing ngaganggu wae sia. Tuh bagian sorangan. Anjing marwe kan ibu dagina nyokot perelek dagina anjing parah kitu kunyuk. Pan aing ge aya di dieu di tukang teh. Tuh sia we jeung aing nungguan di dieu lah. Nah hadis aing ge sieun. Anjing parwe buat nih mas saya tan parwe kitu kunyuk teh. Di sia we di dieu lah. Aing nungguan di dieu. Sia masuk kabur ku aing dilaporkeun ka RT cara mau perelek anjing. Mana bilang kunyuk. Aneh. Ayo we. Sakit ini Pak. Gawat, can kabeh. Gimana deket makam anjing di dinya mah. Apaan heueuh nu panungtung kuduaan ayeuna mah kuduaan. Sia we tah aing. Embung aing Anjing. Deket makam imah kunyuk eta mah. Iya anjing jam sabaraha. Gawat rasa. Aing putih. Nah mah kunyuk. Ini sia kan itu ah. Aing nungguan di dia. Embung bang. Anjing. Anjing. Bareng-bareng duaan. Aing lagi. Mau aing aja sih balik ka. Kunyuk sia.
anjing lagi. Kipli, kunyuk. Anjay.